Like, komen, dan subrek. Ah, tuh lah, 5.000. Keur naon 5.000 lah, yang gorengan ge beak 5.000 mah. Tah, tuh tah. 10.000 totalnya. Lah, kurang keneh saeutik kumaha lah. Atuh sia rek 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 ka iraha urang, hayu moroan maneh moroan iraha urang. Yo yo yo, sahabat Oke Bravo, sebelum Anda menonton video ini, silahkan untuk subscribe channel ini dan jangan lupa untuk klik tombol lonceng agar mendapatkan notifikasi setiap ada video baru dari kami. Kami beri waktu 3, 2, 1. Yeah, silahkan untuk menonton video ini. Enjoy. Bolang si bolang, si bocah petualang, kuat kakinya seperti kaki kijang. Hap, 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 hap. Lompat maju menerjang, sembunyi di semak ilalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel kita, Tabungan Channel. Dan sekarang saya beserta teman-teman lagi main ke kampung halaman apa, buyut-buyut kita ya. Nah, lokasinya seperti ini. Nah, terus kita juga sambil menunggu liwet di sana lagi dimasak ya. Nah, prosesnya itu lagi memasak liwet. Cuman ada dulu saya sudah berjanji akan menjelaskan atau menjawab di konten sebelumnya tentang itu apa yang tarucing ya. Nah, tarucing dulu itu Jahir dikasih tarucing tapi belum kejawab. Nah, tarucing teh dulu teh naon? Jahir bawa Domba jeung maung. Domba maung jeung jukut. Nah, terus contoh, jadi kalau Jahir tadi asalna teh bawa naon dulu? Kalau ini jembatan bawa Domba. Bawa domba. Nah, berarti salametnya si dombanya. Domba salamet. Nah, jukut jeung maung. Jukut jeung maung. Beukian teu? Teu. Henteu, jukut teu beukieun maung. Maung teu beukieun jukut. Heeh. Nah, terus bawa naon deui? Nah, kita urang jawab ayeuna. Maung. Nah, pas maung ka dieu Bawa domba. Bawa domba ka dieu, heeh. Jambatan runtuh teu? Gitu. Henteu. Berarti udah mawana hiji. Nah, geus nepi ka dieu tinggal bawa Jukut. Bawa jukut ka ditu. Nah, nepi. Nah, berarti di dieu tinggal naon? Maung jeung jukut. Nah, berarti salametnya jukut teu didahar ku maung. Berarti di dieu tinggal Domba. Domba bawa ka dieu. Terus bawa deui ka Bawa dieu. domba. Nah, jadi salamet. Cuma jambatan tidak runtuh karena yang dibawa hanya satu barang. Salamet. Nah, akhirnya si jambat si domba jukut jeung maung ku si petani atau ku Jahir dibawa pulang ke rumah. Jadi salamet jambatan tidak runtuh karena jambatan dia muatnya cuma bawa satu. Oke pemirsa, itu jawaban dari video yang terdahulu. Saya sudah berjanji dulu akan menjawab teka-teki itu dan Jahir pun sudah mengerti. Mengerti? Mengerti? Mengerti. Iya. Oke, sebelum nanti kita tayangkan video-video selanjutnya, mohon di apa itu? Di like, komen, dan subrek. Ah. Oke, sekian dulu Bravo. Nah, oi. Nah, nah, nah. Itu wae kenapa? Waras, waras maneh nu datang ke. Eh, Ih, itu tidak kosong euy. Ah. Semua gara-gara sia. Jadi botong urang jadi kayak modal. Oh, nah emang nih anu kata kona sirah jadi nyeri beuteung. Masa orang tuh dia ayo ah. Urang nyeri beuteung ada orang heula. Ya tuh ya agar yuk. Oh, Ah, mau sedih teh nganter maneh. Jaga sorangan, urang-urang sieun, penting urang daek nganter maneh. Ya tuh lah bager ieu. Cek urang ajakan ke alun-alun. Ah, naon ka alun-alun. Hayang ka mana atuh maneh? Yang duit. Piro? Tapi dua syarat. Eh, mana mere duit ke urang, minta duit. Nah, kayak mana? Meskipun bodoh, tapi terus berjalan. Tapi urang cangesangan atuh, teresep atuh kimalah. Atuh aing hese kagok-kagok keur modal pingpong sama. Yang dari talu eta buat hayang modal. Geug lah. Ah, tuh tah lah 5.000. Keur naon 5.000 lah, yang gorengan ge beak 5.000 mah. Tah tuh tah. 10.000 totalnya. Lah, kurang kene saeutik kumaha lah. Atuh sia rek rek jeung ka iraha urang hayu muruan maneh modal iraha urang. Tambahan deui. Ih, Mobil tah totalnya jadi 15.000 tah. Ah, 11.000. Hai, mana mere teh 5.000 5.000. Cing atuh nu gede saeutik mah. Tah 10.000 lumayan gede oh. Ah, kurang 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 lah. Cing cing 10.000 na ge. Jadi 25 ih. Kita mah jam udud ge. Lah. Hiji kurang atuh eta mah. Wah, bejakeun ku aing maneh masuk udud goblok. Jang udud bapak urang, lain urang. Lamun udud moal mahi ieu mah lah. Berarti. Ya atuh ge urang nyeri beuteung ya, urang iraha modalna atuh. Ya atuh lah ieu aya 10.000 deui ieu. Ieu teh duit urang THR. Ih. Geus atuh lah, kieu kieu lah. Pas lah, bro. Tapi aya dua syarat keneh. Anu kaji mah geus nya, duit terima kurang. Anu kadua pingpong kudu berjalan keneh. Can ngesang atuh urang lah. Oh, atuh lah kumaha maneh we, nu penting urang bisa modal. Masuk, buru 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 buru. Ayo atuh antuk. Oh, sok ieu lah mana modal lah. Oh, banjir. Iya, kurang ke sana, bro. Cing, mana mana, Bang? Ye, tah. Tah. Ah. Ah. Ya atuh, keur ngahujun. Dasar si Ayo salila di dieu kurang nyunyuhun ieu hulu. Lah, manya modal bari badminton. Ih, seru ya. Jadi kita betul-betul sabar modal. Kurang modal menang paling cemes, cemes. Kurang mah hese. Wah, lewat modal. Ih. Anjing, sia gitu yang bau kieu nih. Eh, yang modal nih. Yang modal ya. Ah, merek balik urang. Ibu atuh lah mana tega ke aku. Yang modal. Ah, urang merek balik lah. Buru-buru weh, segedeng segedeng buru. Eh, tapi mana kira? Tah, ah, buru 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 kuat kuat. Ansak kieu tadi urang merek ka maneh loba, ieu mah goceng. Tah, tah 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 tah. Wah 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 buru buru buru. Ah, buru buru teu kuat lah. Saeutik atuh. Heuh itu. Ah, jig bawa kabeh jig buru buru. Eh, talus kitu. Mana eta teh tah? Ah, tenang dulu we lagi. Buru buru kuat kuat kuat. Buru. Tadi urang si Agil ngajak uing badminton. Ah, urang main badminton deh. Ah. Yo yo yo. Yo. Awas, mana ih? Yo yo. Tadi mana nu teh main badminton jeung urang ayeuna maneh main badminton. Ah, mana badminton? Iya, tah akan tagil tah. tah. Oh, mere. Ah. Tuh, sia. Aduh. Eh mana tarik-tarik teuing atuh. Eh. Pintar kita nama si kehet. Terus urang menang duit dia. Kalah mules. Nah, balik deui duitnya. Aing. Like, komen dan subrek.